Hari ini masih kami mau ngelanjutin lagi seharian jajan serba apa dah yang ada di SD Krisna Bandung, karena di sini makanannya banyak pisan ararena kararena, jadi sih kami bikin part 2-nya edisi SD Krisna tuh ya. Yang pertama sih kami langsung salah fokus aya si Emang tukang kerang ijo di hareupeun gerbang SD. Wah iya bener-bener kerangna bener-bener salager ngararena jeung teu bau deui. Pas dimakan teh euleus ya bener barudak meni bener-bener ngeunah pisan, aing mah bener-bener nyesel meuli 5.000 kuduna meuli 50.000-an. Sebelah si Emang tukang kerang ada si bapak tukang martabak, ternyata martabak nate dipakekeun daging siga kieu berikut dibere 2, harga nate mung 5.000-an aja. Istiqbal 50 juta kali barudak ieu teh meuning ngeunah-ngeunah teh. Seriusan barudak pokona mah lamun ka SD Krisna wajib nyobaan si Emang martabak ieu, karena saya karek manggil 5.000 martabak na make daging siga kieu berikut loba deui. Sebelah si Emang martabak teh ternyata ada si Emang tukang telur cetak. Wah ieu mah kadaharan anu kudu wajib ku si kami dibeli lamun ka SD, karena rasana teh bener-bener ngeunah pisan di jeuna ge tah tingali wadahna langsung kitu ku si Emang nate 5.000-an aja udah dapat banyak gitu si endogana teh. Wah ieu mah makanan paling bener enak paling ngeunah jajanan SD menurut kami ieu, rasana teh bener-bener nostalgia pisan tapi bener-bener simple gitu. Jejer lian singa tawaduk ieu teh meuning ngeunah pisan. Sampai kelupaan gara-gara endog cetak, ternyata sebelah si Mang endog aya tukang telur gulung oge sarua badak. Wah ieu perendogan duniawi selalu jadi juara dunia di hati si kami mah. Dimakan teh euleus aing mah bener-bener ngeunah pisan badak si endog teh bener-bener hipu, terus bihuna teh teutas kitu pang-pangna mah. Wah bener-bener ngeunah pisan top mantap itu bae. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebor aja pakai es ente, harganya teh mung 5.000-an aja pakai esnya yang banyak atuh ya. Ini mah tuh bener-bener otomatis menyebor tenggorokan si kami dengan baik. Lanjut part 3 atau jajan-jajanan di mana lagi ya?